nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ajma'in. Amma ba'd. Babul walil adil. Bab wali yang adil. Adil itu ditujukannya biasanya ke pemimpin. Maka wali di sini maknanya pengurus, pemimpin. Kita sering bahas tentang wali. Wali itu artinya dekat, cinta, mengurus, memberi perlindungan ke wali. Maka dalam konteks ini artinya orang-orang yang punya kedekatan, punya wewenang, punya kemampuan memberi perlindungan, itulah para pemimpin. Jika bab kemarin ditujukan kepada wali kepada pemimpin untuk tidak memberatkan umat, untuk menyayangi umat, maka di sini secara khusus dibahas kewajiban pemimpin, siapapun itu pemimpinnya, untuk bisa adil. Kalau kemarin istilahnya wulatul umur, wulatul umur itu pemerintah. Kalau wali ini bukan hanya pemerintah, semua yang punya keterkaitan dengan kepemimpinan, dia berkewajiban adil. Secara khusus tema ini sudah pernah kita bahas di 2 buletin beberapa bulan ke belakang, 2 edisi, dengan mengambil judul Al-Muqsid, beratnya menjadi Al-Muqsid, dan Al-Muqsid yang semakin langka. Dasar dalilnya Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah memerintahkan, sungguh Allah memerintahkan adil dan ihsan. Kita sering bahas adil itu proporsional, ihsan itu lebih dari proporsional. Memberi lebih dari seharusnya, mengambil lebih sedikit dari yang seharusnya. Kalau memberi lebih besar dari yang seharusnya, kalau mengambil lebih kurang dari seharusnya. Jadi ada memberinya. Kemudian di surat Al-Hujurat ayat 9, wa aqsitu innallaha yuhibbul muqsitin. Berbuat adillah kalian, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat adil. Surat Al-Hujurat ayat 9 ini terkait sengketa di antara 2 kelompok kaum mukminin. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu faslihu bainahuma. Jadi sebelumnya Allah memberi perintah kepada kita untuk mengislahkan 2 kelompok mukminin yang konflik, 2 kelompok mukminin yang terlibat tawuran, lain tawuran atau konflik senjata, konflik, semua jenis konflik. Maka kita selaku orang beriman wajib mengislahkan, bukan mendiamkan. Apalnya si itu jeung si ieu teh teu akur pasea, urang kan sering memilih sikap diam, keun bae penting urang teu kababawa. Nah itu salah.
tapi harus fa'aslihu, kita harus aktif untuk mengislahkan. Makanya nanti di ayat berikutnya ditegaskan lagi, innamal mu'minuna ikhwatum fa'aslihu baina akhwaikum. Jadi saking wajibnya mengislahkan, saking wajibnya kita peduli dengan konflik-konflik apapun tuh konfliknya, itu jangan didiamkan, harus mengislahkan. Nah, kemudian di potongan berikutnya fa in baghat ihdahuma 'alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Jika ada yang bugot itu melawan, bandel, kekeh ingin ngangkat senjata, lawan ku senjata dia. Perangan sampai dia betul-betul kembali pada urusan Allah. Jika sudah kembali, faslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, ya. Islahkan dengan cara adil. Innallaha yuhibbul muqsitin. Nah, ini bagian akhirnya. Artinya adil di sini adil dalam menetapkan hukum di antara dua pihak yang bersengketa, ya. Di sini mungkin karena Imam An-Nawawi tidak sedang membahas fikih, ya, hanya hal-hal normatif, maka hadisnya tidak terlalu banyak. Nanti yang banyak bab adil nanti di bagian akhir, ya, di perintah-perintah, larangan-larangan di buletin, ya. Kita sudah tulis dalil-dalilnya, rambu-rambu adil itu bagaimana. Yang pertama, kita bisa adil itu jika qawwamina bil qis syuhada'a lillah, jika kita hanya menjadi saksi Allah, ya. Yang ada di hadapan kita, yang kita jadikan saksi, yang kita jadikan standar hanya Allah. Maka nanti ketika itu dilakukan, kesananya wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu, tidak terpengaruh oleh subjektivitas pribadi, terutama kebencian. Kulantaran, ya, urang teh geus geuleuh ti awalna, geus resep ti awalna kanu ieu, maka ngameunangkeun ieu. Ya. Maka dari itu aya benerna PSSI nya, lamun nu main teh Persib jeung Persija, wasitna orang Makassar gitu nya. Teu meunang orang Jawa Barat, teu meunang orang Jakarta. Orang Kalimantan, memainna Kalimantan yang Kalimantan, wasitna orang Bandung. Nah, di wilayah itu ada betulnya. Sama juga nanti dalam hakim, hakim yang ditunjuk untuk memutuskan satu perkara, ternyata yang bersengketanya, terdakwanya dan penggugatnya misalkan orang Medan yang orang Aceh, ya, maka hakimnya orang Medan. Jadi diusahakan yang tidak ada unsur subjektivitas. Meski itu tidak berarti ketika ada subjektivitas, misalkan Nabi Muhammad SAW memutuskan sengketa antara seorang Muslim dan seorang Yahudi, lain artinya putusan itu batal, ya, tetap saja sah jika memang adil. Cuma diusahakan dihindari hal-hal subjektivitas, terutama kebencian, dan ini susah. Urang lamun ngobrolkeun batur Persis, ngobrolkeun NU, ngobrolkeun Muhammadiyah, ngobrolkeun Salafi, itu kadang di hati sudah ada can naon geus Persis pang benerna. Dina naon sudah ada kesan bahwa mereka itu kelompok Islam yang kurang benar. Nah, itu kan teu adil gitu teh. Harus ditempatkan dulu secara objektif.
Kemudian nanti ya, juga tidak terpengaruh ya, apakah abaakum bapak kalian, anak kalian atau keluarga kalian ya, juga tidak terpengaruh wa iyakunu ghaniyan au faqiran, mau kaya mau miskin ya. Karena mau tidak mau itu mempengaruhi. Lamun nu di sanghareupanna terdakwa teh jalma nu beunghar, komo nu pernah mere jasa kan teh burat. Tapi kitu mah yang tidak pernah ada kaitan apapun tegas. Itu adil. Kemudian yang disebutkan oleh Nabi, jangan pernah menghukumi ketika marah. Jadi ketika kita marah, kita mengambil keputusan itu jangan, tunda dulu marah sampai hilang. Ya karos ke urangnya dina hirup rumah tangga. Sok aya pan ambek nih. Nah, ketika marah itu udah diam, pan kul khairan au litasmu. Kayak geus leungit ngambekna, nah baru kita ambil keputusan. Kenapa banyak terjadi perceraian? Itu karena ketika marah cicing heula leungitkeun lah ambekna, perlu sabulannya nu gede ambekna tiiskeun heula, nah baru kemudian mengambil keputusan. Yang diambil dalam keadaan marah meskipun dalam konteks talak sah itu tidak adil, berpikirnya tidak akan jernih. Bahkan saur Imam Ibnu Hajar, bukan hanya marah, semua hal yang bisa mempengaruhi emosi. Capek, keur capek, urang balik peuting, ujug-ujug aya tamu nanyakeun urusan manehna jeung pamajikanna kudu kumaha. Da can abdi teh mendesak hoyong keputusan ayeuna ulah. Ustaz teh keur capek mah da tidak bisa berpikir jernih. Jadi capek, lapar, tanya ulah. Ustaz tong nepikeun ka lapar. Tadi urang mah dilaparkeun heula ustaz, ke geus ngaji karatuan. Jadi enggak boleh semua hal yang mempengaruhi. Termasuk cek bobotoh mah cenah lamun aya versi preheula ngaji teh da moal bener. Atau mun kitu mangke moal jadi salat teh. Nah, nya lantaran kaganggu wae. Termasuk kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, jangan pernah kita menghukumi sesuatu hatta yasma'a, sampai mendengar dari kedua belah pihak yang bersengketa. Minggu kemarin ya, saya kan jarang-jarangnya paling seminggu sekali muka Facebook teh. Wah, murudul pertanyaan. Ada yang nanya, Ustaz, ini bagaimana sikap saya? Ini ada masjid begini, konflik lah intinya. Jadi cenah ketua DKM-na itu benar. Saya jawab, dipaksa bagaimanapun saya tidak akan menjawab, karena saya baru dari satu pihak. Saya harus mendengar dari pihak yang Bapak adukan. Saya harus datang dulu ke sana. Jadi tentang Masjid Persis yang kemudian kata dia UDKM-na tadi persiskeun ya. Kan secara kasar mahnya kepersisan orang teh kapancing. Wah, tuh balik kan gitu nya. Rebut deui atuh, urang kudak diantep nu gitu, kan gitu. Tapi kata Nabi, kita jangan memutuskan sampai mendengar dari dua belah pihak. Buah-buah eta manehna justru nu beang kerok teh anu ngadukeun. Mentak dipaksa kumaha ge moal no comment. Kecuali saya datang ke tempat masjid yang Bapak maksud, saya dengar apa masalahnya ya. Karena seringkali kan kita mengalami dalam kehidupan kita dapat pengaduan ya. Orang terpancing emosi memutuskan si orang nu ngaduna masalah teh ti dieu lain nu diadukeunana.
Nah itu jadi rambu-rambu bagaimana agar kita menjadi al-muqsitin, ya, orang yang dicintai oleh Allah karena keadilannya. Ya sama, ya. Orang oge pas ningali budak curi tong langsung nyimpulkeun usaha ku si anu dionrog nya si anuna teh dicarekan teu adil. Sanu ngeunah budakna dicarekan ku kolot batur ku enung batur. Mulai anu ngeunah. Dengarkan dulu kedua pihak, itu kan kecil-kecilan. Dan tadi jangan mengambil keputusan ambek ningali budak curi ambek teh heula. Lalu mengambil keputusan jangan, tenang dulu. Betapa banyak konflik di tetangga itu gara-gara ketidakadilan menghadapi budak curi. Tuh sampai ada perang dingin, bahkan perang tangan, perang kata-kata gara-gara budak. Itu karena ketidakadilan matak naon keur ambek teh ngarengha pula nya 100 kali. Da sileungit pan tenang, tanya dulu masalahnya gimana. Tuh nu kasilih tampiling, silih teungeul di tatangga teh gara-gara budak ciri. Jadi nu rame teh kolot jeung kolot. Nah ini tipologi orang-orang yang tidak al-muqsitin. Termasuk saya rasakan sendiri ya di pesantren, di kampus. Sering kita mendapatkan pengaduan masalah teuing cenah no komen gitu ya. Nah, memang orang malaikat dah lain. Sampai kita mendengar dulu dari pihak yang diadukan. Mun dosen ieu ngadukeun dosen itu no comment. Ya. Seperti saya kemarin di Garut, tuluy we ditanya ngeunaan hiji ustad di Bandung anu cenah kieu dina nya oge nyaho sarua cek batur. Cek batur cenah. Sayanya belum pernah ketemu sama ustadznya lalu nanya. Pernah cenah ngahajakeun ka bumina bari mikeun majalah risalah yang terakhir buat beliau ngan dikersahkeun tetepang. Teu cenah moal mau komentar. Kita pakai rumus teu nyaho, teu hayang nyaho jeung ulah hayang nyaho. Samemeh langsung urang ngobrol dengan yang diadukan itu. Tuh. Aya puluhan dosen. Unggal nu panggejana teh cenah kumaha di Bandung teuing nya. Kada orang-orang Bandung. Karena kita belum mendengar. Ya kalau misalkan pihak-pihak tertentu melakukan keputusan yaitu karena sudah mendengar saya belum. Ya. Siapa tahu itu kan ada hal-hal yang tidak kita ketahui. Jadi hati-hati. Ini yang saya maksud di tulisan dulu al-muqsit itu semakin langka. Kita zamannya zaman instan, zaman emosi, zaman ingin serba cepat. Maka naon oge keputusan diambil dengan sangat terlalu cepat. Jadi tidak proporsional, tidak adil. Hadis-hadis yang dicantumkan oleh Imam An-Nawawi yang pertama hadis Abu Hurairah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhumullah fi dhillih yauma la dhilla illa dhilluh. Hadis ini sering dibahas karena di beberapa bab sebelumnya juga ada dibahas. Ada 7 orang, 7 golongan yang akan diberi perlindungan oleh Allah dinaungi. Pada hari tidak ada naungan selain naungan dari Allah. Malai yuh kajaba yuh ti Allah. Yaitu yang tadi dibacakan tuh di surat An-Naba bagian akhir. Pada saat la yamlikuna minhu khitaba yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adina lahur rahman wa qala sawaba.
pada hari kebangkitan ketika manusia jin semua mati lalu nanti dibangkitkan, itu kan digiring ke satu tempat, dihadapkan kepada Allah, teu aya nu wani nyarita jeung teu bisa. Atau di surat sebelumnya yang tadi saya baca di rakaat pertama surat Al-Mursalat, hadza yaumul la yantiqun, ta ieu we anu kabeh makhluk lain bisa ngomong. Saking dahsyatnya hari itu, saking tegangnya menghadap Allah Subhanahu wa taala, teu wani nyarita. Di gambaran nama siga guru di kelas keur ngambek, aya wani nyarita ngobrol moal pantara rungkul. Guru gede ambek keur ngambek. Guru gede ambek mungkin keur teu ngambek oge sieun urang. Namun di pajagalan mah kapungkur almarhum najan teu keur ngambek, Ustaz Sodikin trak kadang sapatuna lalumpatan budak cara licin. Teu rapi we. Asup ka kelas teh geus rapi. Moal aya nu wani nyarita hijau ge. Saking berwibawanya beliau. Jadi itu pada hari itu nanti kan kata Nabi, lalu matahari didekatkan jaraknya antara 1-2 mil ya, sakilo atau meureun ti dieu ka mana ka pasir ka lemur abdi ka situ Aksan 2 kilo meureun. Matahari itu sangat dekat dan semua nanti mengeluarkan keringat seukuran dosa. Nepikeun kana dilet-dilet. Nah, hanya orang-orang tertentu yang di saat itu matahari mendekat, teu kudu urang nanyakeun, nah cenah aya deui panon poe pan geus hancur. Babari atuh ku Allah mah dijeun 1000 ge. Jadi saat mendekat tidak ada yang bisa niuhan kajaba nu meunang iuh-iuh ti Allah. Siapa saja? Yang pertama al-imamul adil, imam yang adil. Sering kita bahas menurut para ulama kenapa ini ditempatkan pertama, karena imam adil mah dunia akhirat. Dia mengurusnya bukan hanya keluarganya sendiri, tapi seluruh manusia. Dia bukan hanya mengurus agama, tapi dunia. Urang mah di Persis ngurus agama, salat, zakat, saum, haji, gitu mah nguruskeun tentang drainase pan teu diurus urang, urusan beas, urusan pasar pan teu dipikiran ku urang. Tah imam nu adil mah mikiran nu kararituna. Urusan solokan, urusan banjir, urusan tata kota dipikiran. Oleh karena itu beban tugas yang berlipat ini menjadikan posisinya nomor 1. Dunia akhirat, agama jeung dunia yang diurusnya sangat luas. Yang kedua, wasyabun nasya'a fi ibadatillahi ta'ala, anak muda yang tumbuh dalam ibadah kepada Allah Ta'ala. Kenapa ini disebut? Saking langkanya. Pan rata-rata di urang daraek ngaji teh geus kolot, henteu ti bubudak. Henteu doraka banyak tong punung. Teu doraka ngan lamun aya nu soleh ti bubudak, nah itu yang istimewa. Meski demikian ya nanti di riwayat lain hatta tawaffa alaihi, nepikeun ka maotna aya dina ibadah. Ayeuna keur naon? Siga umumna di pemuda Persis di remaja masjid keur ngora araraktif di masjid. Nah geus kolot mimitina kawin, gawe, kalalabur di masjid teh. Seperti di masjid bapak saya nu jara di pengurus DKM teh nu baheula teu pernah ngalaman pemuda, teu ngalaman aktivis remaja masjid. Anu aktivis remaja masjidna kamarana teuing dai Jumatan mah araraya. Sapopoe mah teuing kamarana. Itu teu bener oge nu kitu. Jadi yang bener teh nu soleh ti bubudak teh ngongora nepikeun ka kolot.
Jadi kalau kita sudah terlewat, ya minimal kita tanamkan ke anak kita. Jang, soleh teh budak ngan nepi ka kolot gitu. Tong geus ka kolot kan jadi jauh. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Seorang laki-laki yang hatinya tergantung di masjid, ngagantung di masjid. Di hadis lain dijelaskan lihubbiha, saking cintanya. Jadi kamana wae di tayangan teh masjid, keur nyaba tayangan teh masjid di mana? Salat. Keur di Jepang, keur di Hong Kong teu jauh di masjid. Kemarin kan telepon ke saya dari Melbourne, Australia. Saya udah 3 bulan cenah Pak Ustaz kerja di sini. Itu saya dari masjid ke masjid ngobrolkeun gitu. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Da urang mah tong boro keur nyaba keur jauh, di lembur oge hese datang ke masjid deh. Cek dina Facebook oge, jalan yang paling jauh adalah jalan dari rumah ke masjid. Paling hese komo di waktu subuh. Jadi hatinya itu tidak bisa jauh dari masjid. Siga tukang mancing hatena teu pernah jauh tina mancing, hayang we mancing. Siga ibu-ibu nu resep dangdut, bapak-bapak nu resep sinetron, hayang we teu lalaju TV sakali teh asa cawerang. Aneh teu lalaju TV sakali teu pararuguh hirup teh. Nah ieu mah teu pararuguh lamun menjauh ti masjid teh aya we hate teh di masjid. Di kantor aktifna di masjid. Jadi di kantor ngaktifkeun masjid. Di komplekna ngaktifkeun masjid. Di lemburna ngaktifkeun masjid. Itu. Orang seperti ini kan langka. Kemudian warujulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. 2 orang yang saling mencintai karena Allah, bersatu karena Allah, berpisah pun karena Allah. Jadi kita mencintai dia karena sama dia beribadah kepada Allah itu hese kan. Urang kunaon resep meureun we sarua persis. Ain teu jeung orang persis mah hare-hare. Itu kan susah. Jadi selama dia beribadah kepada Allah, keun bae dek disalapi ti mama dia ti NU oge, urang respek hormatnya. Papisah oge karena Allah. Najan eta orang persis kulantaran bejat akhlakna, ya, rusak moralna, ya mau tidak mau najan orang persis jauhan kurang. Wa rajulun da'athum ra'atun dzatu mansibin wa jamal faqala inni akhafullah. Seorang laki-laki yang digoda oleh seorang perempuan kaya dan cantik, tapi dia malah menjawab saya takut karena Allah. Kata para ulama itu digoda naon? Tentu yang pertama digoda zina. Zina teh kan luas, zina panon, zina SMS aya nama. SMS-an sugan teh jeung saha? Jeung pamajikan batur. Keur usum. Zina Facebook, Facebookan we gitu. Sugan teh jeung saha? Nya jeung awewe najan lain batur, najan gadis oge anger we doraka. Hari bobogohan, bogohnyaan halah. Ku nikah maksud saya. Kan di urang mah tong boro digodanya. Awewe teu ngagoda ge hayang ngagoda. Hayang we nanya, hayang we ngaheureuyan teh. Tong boro nya nu datang, nu teu datang oge diteang. Diteang dina naon, dina TV, dina internet. Ini kan ararani. Yang kedua kata para ulama, yang digoda buat nikah, tapi dia menolak untuk menambah istri, karena perempuannya yang menggoda. Hati-hati lamun perempuan geus ngagoda ya naon. Teu normal atunya aneh. Teu normal aya naon eta. Jadi lain perempuan biasa-biasa berarti perempuan anu luar binasa.
Nah dia menolak najan eta si ibu teh, najan eta si neng teh beunghar geulis. Sieun kalau naon bisi ngadon kabawakeun ku beungharna ku geulisna jadi ngadul ibadah. Ku beungharna ku geulisna jadi mopohokeun nu kahiji. Dia takut kepada Allah. Tapi sanes haram poligaminya, haram poligami ke Nabi haram artinya sahabat haram teu. Tapi kalau bapaknya mengalaminya sieun. Nah ini langkah ini hese. Dengan bapak-bapak nu digoda kawin kuno beunghar kuno geulis tuluy nolak ini akhofullah. Taya ibu-ibu kedah sering dipromosikan hadis ieu. Jadi dasarnya takut sama Allah. Kemudian yang keenam, rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa'affaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Seorang laki-laki yang bersedekah dan dia menyembunyikannya sampai tangan kirinya tidak tahu apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. Boro-boro istrina ieu kitu nyahu. Ini maksudnya mubalaghah, saking dia menyembunyikan. Istrinya saja tidak tahu bahwa dia suka sedekah. Aya teu Pak amal urang kitu? Mun teu aya acan berarti. Hari ibu-ibu mah ulahnya, ibu-ibu makan di harta sendirinya pun harus izin suami. Kuno da ieu mah harta ibu, menang dagang ibu, kumaha ibu nggak bisa. Kenapa? Kata Ibnu Mas'ud kan ke istrinya, saya dan anak-anak kamu lebih berhak untuk diberi. Ngadu tanya Zainab deh ka Nabi, bila panoroskeun ka Nabi, bener gitu? Kata Nabi, ya suamimu benar, saujuka hakun, bener cen. Namun diomongkeun ku salaki anjeun teh itu da ustadnya Ibnu Mas'ud mah ustad. Jadi bukan berarti mengekang kebebasan perempuan, mengekang kebebasan istri, harta dia dikemanakan, tapi kan yang lebih berhak itu suaminya yang paling dekat. Ayeuna bro-broan, beunghar bro-broan ka batur, ai salakina keur butuh hujang modal dia, butuh hujang naon dia, itu kan tidak beradab. Tapi kalau bapak tentu saja susurumputan sedekah teh ka anak pamajikan nu wajib geus cumpon, teu kudu dibahas deui. Kemudian memberikan dan menyembunyikan itu kalau di Al-Qur'an wa in tuhfuha wa tu'tuhal fuqara, langsung diberikan ke fakir miskin. Jadi teu lewat DKM, teu lewat PJU, teu lewat amin. Kurban teh langsung pencit ku sorangan, langsung bagikeun lagi susulumputan nitah batur misal. Jadi sampai PJU pun teu nyaho yen si eta teh sok zakat. Tapi bukan berarti kemudian PJU ditinggalkannya. Kalau ada pertanyaan, jadi Ustaz, kumaha cenah mana yang lebih afdol? Yang lebih afdol tergantung kita. Kalau kita ingin seperti hadis ini bagus. Nah bagus. Da cek Al-Qur'an, wa in tuhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum sayyi'at. Mun disumputkeun langsung dibikeun ka fakir miskin, teu aya batur nu apa, amil wae gitu apa. Ada cenah di KPJ hukum nu di beja-beja temong-temong ngalaporan, cenah abdi mah alim, boleh silakan. Tapi bukan berarti yang dilakukan PJU salah. Transparansi itu satu kebenaran juga, kejujuran. Berikan langsung ke fakir miskin, itu lebih baik. Kenapa lebih baik? Lebih bersih dari riya, lebih bersih, menjaga keikhlasan. Tapi hari kitu mah mikeun ka fakir miskin teh justru hayang nembongkeun ka manehna, tah ieu zakat ti aing misalnya. Maneh teh pan sok dibere ku urang. Nah itu rusaknya,
menghancurkan sedekah. Jadi hati-hati. Ini fa'ahfah di sini menyembunyikan saking ikhlasnya. Tidak ingin riya, tidak ingin orang lain tahu. Pan hese de urang. Kitu mata tangga nu deukeut nu mariskin tara dibere. Mun kitu mah diumumkeun ku DKM yo bade Ramadan nu tajilna wah ngararacun. Tidak salah ku ngararacun kituna, ngan nu salah teh tadi kenapa sedekah teh lamun keur nembrak unggul. Mun keur di tengah-tengah masyarakat, ieu masjid bocor kuana. Bagus. Tapi kenapa itu saja? Kenapa nih banyak mahasiswa anu gagal kuliah hare-hare? Kenapa nih banyak tetangga yang modal we hese buru-buru jang dahar, yang usaha ge hese nyangan modalna hare-hare. Naon cara mereka nu kitu? Tara ka masjid, ageun bae atuh tara ka masjid kitu sugan kudu berek urang menjadi sok ka masjid. Ini jadi orang ini lebih memilih sedekah justru yang tersembunyi, bukan yang terang-terang. Jadi bapak kurban, tapi tetangga gitu apalin yin urang kurban itu bagus. Kuma tai mah KPJU ya. Ini HP KPJU. Nepikeun ka batur teh tara apal yin urang teh unggal tahun teh kurban. Nah, dah langsung dibikeun ka Ambon, langsung dibikeun ka Parepare, ka Pontianak. Tidak tahu. Itu teu apaleun ka urang. Tatangga ge teu apaleun urang sok kurban. Tah mun geus kitu kurban teh hade. Tapi lain artina kurban di ari salah-salah. Kosong teuing ulah. Dipilih-pilih lah. Dan kalau kita seperti itu karena ingin keun bae batur tong nyaho, yen urang sok kurban, yen urang sok zakat, tapi kita langsung berikan tepat sasaran, itu lebih bagus. Yang terakhir wa rajulun dzakarallaha khalian fafadat ainah, seorang laki-laki yang berzikir kepada Allah dalam keadaan sepi sampai berlinang air matanya. Hese banget. Tong boro-boro berlinang air mata dikirna wae ge hese. Tong boro-boro berlinang air mata hudang dina waktu sepi na oge hese. Hudang subuh geus raeng subuh mah. Ti peuting ini susah sampai berlinang air mata. Kajian berlinang air mata mararake baju bodas diuk babarengan disetting dinya memehna teh disimpen 10 urang muridna kudu diuk di ditu ceceurikan da ceurik mah cenah kudu ceceurikan heula aya hadisna hadis dhaif fa idza lam tabku fatabaku. Mun teu bisa ceurik ceceurikan da kayak jadi ceurik. Nu kitu mah kan histeria teh. Lain ceurik kulantaran zikir ka Allah, ceurik kulantaran batur careurik. Jadi kaboa ceurik. Itu seperti ibu mertua saya almarhumah mun ngalongok nemu teh tara lami. Asup langsung tanya sama istri saya, "Mama cenah digancang-gancang teh, sok kebawakeun yang ceurik." Ya tama lain ceurik ya, zikir ka Allah ceurik kabawakeun ceurik. Zikir ceurik nu gara-gara zikir ka Allah itu yang tidak terbawa menangis oleh orang-orang menangis. Apalagi di ISQ ya. Saya mengalami Pak yang tadi saya obrolkan ya. Ustaz Arifin Ilham ya, kita mengalami memang gitu. Ya, jadi filosofinya begitu. Agim juga dulu begitu. Anak-anak mah geus tara, meureun capek ceceurikan teh. Tapi ya bukan berarti kita suudon ya. Siapa tahu kalau Ustaz Arifin Ilham yang orang-orang sudah memang sekali zikir langsung menangis. Ya. Ngan maksudnya
Ceurik teh imah kajeun ceurik membabarengan. Nah, itu bukan yang seperti itu. Yang menangis ketika zikir istimewa itu. Apalagi di SQ itu kan dikondisikan. AC-nya super dingin, lalu suaranya super menggelegar, suara dem-dem deh. Geter teh lain kanu dada unggul, kanu awaknya ngegeter. Kemudian big screen, tidak boleh pakai jaket, tidak boleh. Lalu kemudian suaranya memang bagus hari Ginanjar itu. Trainer menggugah gitu. Menceramah teh menggugah. Dek teh careurik kumaha. Beres SQ polisi balik di ke kantorna kita deui we. Eta teh cek polisi. Kebetulan makan satu meja dengan saya. Kalau bagi saya yang gini nggak apa-apa, nggak ada apa-apa. Kita menangis karena situasi aja. Buktinya tuh teman-teman saya beres nanti dia rata-rata polisinya pejabat mengadil. Anggar we cenah balik di ka jalan maralak deui. Jadi bukan menangis yang seperti itu, menangis yang betul-betul fikir. Digambarkan oleh Al-Quran, dzikir kholian ini ketika sepi. Ketika sepi itu pasti di waktu malam. Di waktu siang itu nggak mungkin. Innalaka fin nahari sabhan tawila. Jadi harus kita agendakan di waktu malam. Dah cenah di urang mah janari gandeng siga di abdi Pak, ti jam 4 ka ditu, setengah jam sebelum subuh gandeng. Di hudang ieu urang teh kadang ku gandengna. Lain ku hayang dikir-dikir deui. Maka kita agendakan sebelum itu. Ya. Kalau saya biasa 2 babak. Ya. Kamu disababakeun kadang tidak cukup. Ya. 2 babak sebelum tidur. Tong ngajakeun we mencapai pulang jam 9 jam 10 tidur alarm ada anggar hurung jam 12 bangun. Kita agendakan apa yang dilakukan kata Allah yang disebut zikrullahi akbar itu kan watlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimus shalah innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wala dzikrullahi akbar. Eta zikir nupang hadekna, zikir nupang agungna. Ya. Lain babarengan komo jeung make petasan dulag. Saya enggak habis pikir ya meskipun teu aing ngapirkeun. Ngan ka mana gitu hatena. Mohon maaf. Ya. Majlis-majlis zikir mudzakarah musik we usina kedur ngongkon dada budak hese sare musik geus musik pepetasan ya memang aya manfaatna nu tara ngaji jadi daek ngaji gitu. Tapi itu bukan zikir yang sebenarnya. Zikir yang agung itu baca Al-Qur'an, tulis sholat. Jadi ketika kita sudah bisa membaca Al-Quran dina sholat, eta kan didawuhkeun ku Allah na surat Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil, hei nu disimbut qumil laila illa qalilahu dam ti peuting, nisfahu setengah peuting, kalau 9 jam berarti 4 jam setengah. Awin kus minhu qalila kurangan saeutik sapertilu. Para ulama zaman seperti itu. 3 jam. Au zida alai atau tambahan 2/3, 3,5, 6 jam. Itu yang majlis mudzakarah berapa jam? Minimal beres jam 12. Tiba ada isya 4 jam. Tapi bukan dengan cara seperti itu. Udang tipeting, sholat, sorangan, nyepi, warattilil Qur'ana
tartila jeung deh berarti include salat tahajud teh bari maca Al-Qur'an kalawan tartil tenang. Tadi mah abdi teu tartil Pak nya bisa dilatih rada dikebut. Tartil mah tenang lalauna. Yang dibaca itu Quran. Makanya dari dulu itu sunnah dari sejak zaman sahabat nu ngaranna tarawih itu beres Al-Qur'an. Minimal kata para ulama mazhab mun urang mukana khazana mazhab dek mazhab Hanafi di situ aksan barudak dibuka sok teu buka kumaha tarawih di opat mazhab dibarukan barudak. Itu fatwa ulama minimal tarawih itu beres 30 juz 1 bulan. Dina tarawih. Nah, apan warattilil Qur'an tahajud teh bari nartil Al-Quran. Quran itu 30 juz. Makanya ada fatwa dari ulama keur tarawih mah meunang ningali Quran. Kereungi kan pangaosan serempak. Paling ngacan ustaz cek Pak Haji Kusmar ngatan ketua PCC Cano di Masjidil Haram ieu geuning cenah Quran badag cenah diharup. Jang imamna teh. Mun tarawih boleh. Ada fatwa boleh da teu haram. Tapi kalau di sholat wajib, sholat sunat biasa rata-rata mengatakan nggak boleh nanaon. Kira aku teu apal qul huwallahu ahad. Kira aku teu apal wal adiyat. Ai tarawih mah pan aya target saquran teh. Dan itu sunnah sahabat nu di Persis acacan ngadengi aya nu ngamalkeun. Abdi oge acan dina tarawih. Wah diamalkeun meureun ya. Tepunung ya risalah ngajadwal. Jika teh dicirian ku risalah mau dijadwal deui. Ini zikir yang paling agung. Artinya kalau di sini disebutkan zikir yang sampai berlinang air mata, tah kitu, Pak. Zikir ngaji Quran tapi di mushola. Ya tentu ini bertahap. Ya, makanya saya sering menganjurkan tipe teh daripada lalaju TV, daripada ngobrol ngawangkung teu kudu diomongkeun bari ngarokon. Rata-rata karena itu sok kabita kadang mah nya nahat eleutik tapi dari sejak kecil saya bagja aya waktu gitu jang ngobrol jang laju TV gitu. Ceute daripada kitu mending buka Quran, apalkeun geus apal buru-buru pakai sholat jadi haneut keneh. Mending kekeun kan sapoho deui. Baca pakai sholat. Tangke isukna pakai sholat bari ningali mushaf bisa anu poho eutik-eutik teh nana. Ada sholat tahajud ieu, nyalain sholat wajib. Sholat wajib pun boleh. Itu di latihannya begitu. Urang bapak-bapak, ibu-ibu lah tutupan lah TV teh da moal teu ngabagjakeun teh. Kali-kali we mun aya Persib. Cenah mun resep Persib. Kali-kali we laja TV mun kudu ngalputing. Buka Quran, baca, apalkeun da mampuna saayat-saayat we. Pake salat. Salatna nu 2 rakaat 2 rakaat. Itu lilatin 2 rakaat. Buka di saya dulu begitu ya. Dan bukan saya saja, semua yang berminat dalam menghafal Quran pasti gitu gayana. Dan hafalan Quran itu kan napakna ti peuting. Inna nasyiatal laili ya asyadu wata'an. Yang paling membekas di hati itu bacaan di waktu malam. Makanya orang rajin ngapalkeun di pemudi kan rajin ngapalkeun dari target pemudi Persis. Maradol tahajud pohodi-pohodinya udah tahajud natara. Baca di waktu malam pakai sholat. Ini yang asaduat au aqwa mukila menggetarkan hati. Mata kadituna fafadat aina. Bahkan kata para ulama tarikeun ngajina siga Nabi. Tarikeun dina tahajud baca dengan keras nyata ge teu nanaon. Itu kan terasa di jiwanya beda. Bari jeung tartil komo lamun ngarti kanu eusina. Abdi nya alhamdulillah paham apa makna jadi enak. Kadang kan subhanallah mah terlalu fokus. Kalau di Al-Quran itu kan wah ribuan ayat kita baca
Ini zikir yang khalian fafadat aina. Kadi langka. Nangan ustad nu sok kieu ge hese. Cek saha cek ustad abdi ge. Lain cek abdi cek ustad hese cenah ustad. Nah, nyana balik ngaji jam 10 peuting. Nya. Ke subuh ngaji deui maca. Cenah be aku maca we tunu sare. Susah. Jadi tamu pun ustad ge hese, elehkeun ku urang ustad deh. Mulain ustad urang elehkeun. Narake ka surga teh heula urang dibanding para ustad. Itulah di antara hal-hal yang Allah Nabi tekankan dan jadi keistimewaan tersendiri saking langkanya. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang langka tersebut. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.